Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing. Ieu perkiraan tos lebet jam 6 langkung 30 menit alias 6.30 nya. Abade arangkat sakola. Eh, aya si Ai. Bade ka mana sakola? Oh, sing lancar, heeh. Bismillah heula atuh. Dede, aya Dede mah PAUD nya. Bade ka mana ayeuna Dede? Ke Ciawi bade naon Ciawi teh? Jalan-jalan. Heeh. Kieu nya nuju enjing mah suasana mantap sekali, namanya keluar cahaya matahari anu indah. Mugia urang sadayana kanggo jalmi anu berpikir mah jaga karena kelestarian alam teh. Dieu aya Kakang. Kakang bade ka mana Surasiri? Aya sendalna teu? Engal, yuk, terus berangkat ah. Berangkat aya namanya. Aya kang jalan-jalan sana sareng Ci Dede. Wah. Nah, si mamahna? Tos nih. Wah, gaya euy. Dede, dede heula. Berangkat bismillahnya. Tuh. Endah sekali. Dari anjing-anjing teh. Tadi mananya? Teu rapi cenah. Biasa kalau cewek mah nya. Eh tuh kesang eh. Tos ah. Dadah lah sadaya dadah Kang. Dong. Dadah. Dede. Ayo alhamdulillah. Langsung OTW. Pesan sedikit. Tuh, alhamdulillah tinggal gunung. Eh, alhamdulillah. Kurang jalan-jalan. Besar. Besarnya. Terus mantap. Ya di Kelarasan menuju di Bojong Gambir. Bade OTW sareng keluargi. Alhamdulillah. Tos. Sepenggang.